lompatan anjir. Budak tegeran cenah tegeran teh geus manteng urang tilu lompatan. Ah aing mah geus aya di luar anjir. Aing mah euy. Asa kurang geunaheun ieu teh. Dah. Anjing, aing menang gede. Ya. Ah, geus kenapa ya nama. Walaupun kedapatan ya ala kadarnya lah, segini juga uyuhan saya mah. Saya mah tidak kumaha tuh. Ya, alah. Ayo urang mulang ah sore ya teh jam 5 lur. Nya cukup meureun nya. Sirik oge nya. Ya, salam sobi sabtunya. Genah.